Badai di bulan Ramadan tapi nyana teu puasa eta anak kula. Eta bae geus baikeun ka dinya geus. Tep ngaleungit eta. Tah jadi di aku anak nyana di pasar anu ngurangan timbangan, ngurangan takeran, di aku anak setan. Jelema nu ka masjid pangpandeurina, kaluar panghelana eta ge di aku anak setan. Ai kabeneran ustad urang kos kitu. Eta ge ustad anak setan berarti. Anu deket pondok pasantren kemudian nyana tilok ngaji kadinya eta ge anak setan. Anu bulan Ramadan nyana teu puasa eta ge anak setan. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات والله أعلم بمراده Gusti Allah ngamimitian maka ya ayyuhalladzina amanu kajelemanu iman ahok mundur teu iman ka Allah nyana mah jeung reng-rengan ahok urang nu iman asup ka ayat eta. Tak loba pejabat kuari di Jakarta dongeng ka kula memeh-memeh gubernur nu ieu mah aya kaindahan saeutik sering kunjungan ka masjid ka majelis taklim ka pengajian pas gubernur nu ieu can pernah kunjungan ka majelis taklim deuk naon nyana hayang di sundatan sundatan bisa gagah. Wahai jalma nu beriman ka Allah ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipardukeun ka aranjeun kabeh puasa di jero bulan Ramadan besi majar kenjang umat Kangjeng Nabi hungkul puasa teh henteu. Ternyata puasa mah umat-umat nu baraheula ge di syariat. Kama kutiba 'alal ladzina min qablikum. Jadi lain umat Kangjeng Nabi urang bae dipardukeun puasa. Umat Kangjeng Nabi Isa, umat Kangjeng Nabi Musa, umat Kangjeng Nabi Sulaiman, Daud, dan selanjutnya kaditu puasa ma aya. Sebab ngabedakeun antara hewan jeung manusia ku puasa. Hewan mah kumaha ngaran kebo, boro-boro beurang nyana mah di kandang na bae ge nyem bae. Eta kebo. Bari depa bari nanggung teu pernah eureun kebo mah. Nah, manusa ge mun bari ngaji ngadaharan keneh bae, ngopi eta ge sarua jeung kebo eneng. Eneng eta ge sarua. Deres teu pati gede teuing, pelen mah gede eneng ye mah geus. Mun di luar aya nu bari ngopi toel sia eneng. Kehebatan hewan teh hampir seluruh hewan karar itu bae. Terus bae nya tuan hewan mah tanpa pamrih. Manusa ge lamun terus bae nya tuan teu pati aya beda atuh jeung hewan-hewan nu sejen. Jangan bedakeun manusa jeung hewan. Ia secara otomi watak guriziah adalah kupuasa. Ngabedakeun antara manusia jeung hewan
secara filosofi ma akal fikir mantek lama. Nah, urang teh ku ari mayedek dibentuk ku Allah supaya bener-bener jadi manusia. Maka tiba heula puasa mati zaman Kanjeng Nabi Adam, terus Kanjeng Nabi Idris, terus Kanjeng Nabi Nuh, terus Kanjeng Nabi Kadiona, terus Sulaiman Daud, terus datang ka Kanjeng Nabi urang. Ieu instruksi puasa mah aya. Sababaraha profesor meneliti, sababaraha doktor meneliti. Jerman, Amerika, Prancis, aya bahasa dina Al-Qur'an kama kutiba 'alal ladzina min qablikum. Coba di Injil mana instruksi puasa? Coba di Taurat mana instruksi puasa? Coba di Zabur mana instruksi puasa? Ternyata di Injil eueuh, di Taurat eueuh. Nyana kaget. Dokter meneliti eueuh ternyata. Laporlah ke Profesor Islam. Disengserikan ke Profesor Insa Islam, ke Doktor Islam. Lantaran mual bohong Al-Quran kama kutiba ala alladzina min qablikum la'allakum tattaqu. Teliti kembali. Ternyata ku barisan Kristen, ku Yahudi teka teliti nu bisa meneliti justru ilmuwan Islam. Begitu aya seorang doktor di India meneliti Injil Barnabas nu asli aya instruksi puasa, Taurat ge sarua aya. Begitu diangsongkeun kagetnya. Ialah keistimewaan penelitian ahli agama di urang Islam. Jadi lain bae Al-Qur'an digali, terus Injil, Taurat dan kitab-kitab agama nu aya termasuk Zabur. Nah eta diteliti ternyata memang aya. Mun nyana ngabejaan eueuh berarti Injilna tahrif. Lain Injil asli. Ketika baca Injil asli aya. Geus kajen teh mah sakadar carita. Urang mah deuk aya deuk eueuh tama urusan nyana. Urang mah kitabna Al-Qur'anul dina Al-Qur'an aya instruksi puasa. Alhamdulillahirabbil alamin. Kulantaran urang mah iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, sementara Allah ngainstruksikeun puasa, urang kabehan bunga. Aya parentah puasa teh bunga jasa. Teu bisa dibobodo urang mah sebagai umat Islam. Nu mantak bunga, masyaallah. Ketika bukana jeung rujak. Indah jasa. Indah jasa. Peuting teu eureun-eureun nyatua. Eureun ngees bae. Saur pohara jasa. Dibanding-banding bulan biasa jeung Ramadan jahatan keneh bulan puasa. Ya, eta kan ku bunga berarti. Bunga. Bunga kedua kali engke deuk lebaran meuli sepatu. Meuli sendal, meuli baju, kolot-kolot boloon. Lamun urang bungahna kunu karar itu, eta mah bungahna bungah hawa nafsu. Lain bungahku eta, bungah teh kulantaran bulan Ramadan teh pinuku rahmat, bulan Ramadan teh pinuku magfirah. Masya Allah karim, di bulan-bulan biasa mah Allah biasa memperhatikan anak sakit kita nabai. Tapi di bulan Ramadan mah datang ka Allah amanat ke bulan Ramadan. Hei Ramadan, awas. Ia mah benar-benar bulan anu ku aing sangat dimuliakan. Ulah sekali-sekali mana nyatat
kagorengan ka umat aing. Ulah dicatet tu goreng-gorengna bagus bae. Masyaallah, urang ge kaget jadi akhirat. Artinya kaget nonton TV unggal penting catetan aweh. Kana raka mah tetep sih. Ya ku gede-gede lah penghormatan Allah terhadap bulan suci Ramadan. Eh hiji jelema tilok salat bulan-bulan biasa mah tilok ibadah tapi asal bulan Ramadan tanggal hiji nyana kuramas mandi. Nyana make pakaian nun pake karesep ku jana nyana salat nyana puasa biasa bae. Jadi nyana mah sataunna ngan bulan Ramadan doang ibadahna. Asal geus Ramadan sawal kan itu apruk-aprukan deui. Sikitu bae tamanya mah. Nah ditanya, "Hei, isi aneh bulan-bulan biasa tilok ibadah bulan Ramadan ibadah. Wow, bulan Ramadan mah penghormatan Allah terhadap Ramadan aing nyaho. Ngadenge aing ti kiai-kiai. Mantak aing sok mabok Ramadan tutup. Aing sok zina Ramadan mah henteu aing mabokna mah geus. Tilok salat aing Ramadan mah salat. Geus pokona mah aing mah pokona Ramadan bae geus sakitu doang. Aing membungah jasa Allah ngahampura ka umat nu kumaha bae di jero bulan Ramadan. Nah, Allah teh ngahampura manya aing geus dihampura teu bungah. Mantak aing membungah jasa ku aya le bulan Ramadan lantaran penghormatan Allah pinuh ku rahmat pinuh ku magfirah. Aing mah yakin bahwa aing dosa-dosa aing sataun ku Ramadan beak kabeh. Eta hebat jasa jelema teu kebal bae di bulan Ramadan. Paeh ka impi kuali Allah ditanya, "Hei, aisyah ieu kumaha di jero kubur?" Pertanyaan, "Alhamdulillah selamat," cek. Jadi penghargaan ti Allah geus dibere surga. Nu bener sia. Eta sebab boga amal naon? Amal bungah doang kulantaran nyana nyambut bulan suci Ramadan. Disambut song-song ku nyana jeung nyana siap ngalaksanakeun ibadah di jero bulan Ramadan. Tak eta-eta langsung di kuburan bisa ngajawab di akhirat geus disadiakeun sorga. Geus bejaan ka urang lembur. Bejakeun ka urang lembur cak kiai ge di Cilongok geus bulan sejen mah los ya dek apruk-aprukan ge. Asal Ramadan bae kitu geus. Geus kitu bae geus pokona mah. Pokona sia bebas asal Ramadan geus bebas. Bener kan dia cak kiuci, tanyakan gitu kan itu kak kiuci. Enggak pokoknya bebas, baeta. Nginahin pan, mantep jasa, masya Allah. Guys orangnya, alhamdulillahirobbil alamin. Nah, yajibul shomu Ramadan Nabi di umurnya 50 wajib. Dilaksanakan puasa bulan Ramadan di mana geus aya salah sahiji perkara anu lima. Hiji dikabali Sya'ban 30 yauman istiqmal. Tanggal hiji bulan Sya'ban teh Salasa nurutkeun ceuk hisab qadhi. Salasa, Salasa, Rebo, Kemis, Jumat, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Senin, Salasa, Rebo, ngahenen, ngahenen, karasa jerok. Taheta. Istiqmal karana bikamali Sya'bana salasina iyauma. Ini sebab bulan Islam eueuh 31. Pas 30. Tingali malam 30 can hilal sikmal ke hiji. Nomor kedua biruyatil hilal kadele bulan sabit. Hilal bulan sabit. Ayak komar bulan purnama. Hilal bulan sabit. Nah nele bulan eta geus sarua wajib ngalaksanakeun puasa ku sebab ru'yatil hilal jangsa tihakki madra'ahu dihak jelema nu neuleus sanajan fasik
nyana neuleu nyana pasek wajib bae puasa. Sebab cek Kanjeng Nabi sumu liru'yatihi wa aftiru liru'yatihi fa in gumma 'alaikum fa akmilu 'iddata sya'ban 30 yawman. Cek ahli bilagah ma bade istikhdam sebab liru'yatihi balikana hilal Ramadan aftiru liru'yatihi Syawal. Cekah yang Nabi puasalah marane kabeh liru'yatihi sabada neule bulan sabit Ramadan. Bukalah marane kabeh liru'yati lambi mada ba'da sabada ningali kana hilal bulan Syawal. Mun teu kadeuleu fa in gumma mendung misalna 'alaikum fakmilu 'iddat Syaban 30. Istiqbalkeun 30 poe. Dua. Nomor katilu bisubuti tetep da hilal. Yakin man lam yarahu bi adli syahadah. Bagi jelema nu teu neuleuh kana hilal. Kurang di lembur eueuh nu neuleuh. Perkabupaten ge eueuh nu neuleuh. Hanya ada beberapa gerintil nu neuleuh hilal ngangsongkeun nyana ka qadi. Diterimalah ku qadi dengan dalil-dalil dasar-dasar anu otentik, maka qadi memberitakan untuk umum bahwa besok jatuh tanggal 1 Ramadan dengan terlihat hilal oleh pulan bin pulan, pulan bin pulan di daerah anu. Nah, etalah wajib puasa. Ieu nu sok kurang dilaksanakeun. Iji kudu jelema nu adil, adilna adil syahadah, lain adil riwayah. Nomor kedua, syahadahna kudu syahadah hisbah karena Allah la marjua biha sawabad dunya. Ula aya muatan-muatan gaji, muatan-muatan dibere, muatan-muatan organisasi, muatan-muatan politik, ula aya ieu mah syahadahna kudu bener-bener hisbah jalan di Indonesia koskie. Sebab di urang ayat tim ru'yat digaji. Ketika digaji lain hisbah, ketika lain hisbah, boro-boro ahli tasawuf, ahli fikih geus teu narima. Aye kudu dibejakeun terang-terangan mah kos kitu. Kudu nu bener-bener lillahi. Ulaya unsur-unsur muatan organisasi NU, kieu Muhammadiyah, kieu mawat maneh masing-masing geus lain hisbah nu kos kitu. Utusan ti berbagai partai aya, jangan dukung ngaluhurkeun partena masing-masing. Itunganana ge masing-masing lain hisbah nu kos kitu mah. Teu meunang diandol kos kitu mah kadenge ku cilik sia. Eta kos kitu. Kuduna syahadatu hisbah. Tim bisa dibentuk ulah dibare duit. Ye cenah aing mah embung leumpang antep kan kana mabur. Nah, kudu dibare duit bang kana aya unsur-unsur. Nah, di Indonesia nu tim diterima ku negara lantaran aya plot. Nu di luar tim sanajan bener nyana kerda Allah teu diterima geus menyalahi aturan. Geus menyalahi aturan, geus sabodo kula mangan sakadar nyaritakeun doang. Deuk nurut sia ka nu kos kararitu los. Tos pokona. Ngabimbangkeun umat. Teu beres teu mah kos kitu mah. Kudu karena Allah. Ula aya nanaon. Ieu mah memehna geus diberitakeun. Waduh, masuk tim ru'yat lumayan ya. Ada berapa? Iga, gitu. Ya, tebar, ya, bes.
dua, tilu. Kabat bi ikhbari adli riwayah. Aya berita ti jelema nu adil caritaanana. Mausukin bihi nu kaandel caritaanana. Eta mah endek menusuk hati ngabenerkeun atawa henteu nu jelas aya berita ti jelema adil caritaanana bahwa ru'yat telah terlihat. Hilal telah terru'yat, wajib puasa. Atawa itu gairi mausukin jelemana teka andal cuman asup ke lubuk hati. Dalil-dalilna dengan jelas, ucapan-ucapanna dengan jelas. Padahal mah iya jelema ucapanna biasana mah teka andal. Tapi saat ieu mah urang percaya, bisa dipercaya, wajib puasa. Nomor kalima, bizanni dukhuli Ramadan, sangkaan asup bulan Ramadan bil ijtihad, dengan ijtihad bimanistabah alizal. Bagi jelema nu keliru, aya jelema di penjara, can awal informasi kumaha kumahan. Nyana utang hitung sorangan di jero penjara, ternyata cak hitungan nyana poya anu puasa teh wajib ngalaksana. Atawa di gunung sorangan baik, ewe informasi ti kota ti nagara, nyana hirup di gunung sorangan baik, ijtihadlah hasil ijtihad nyana wajib dilaksanakan puasa. Atawa di kutub baheula kuari mangges eueuh anu henteu kasorang ku informasi. Ieu mah keur carita kuari maka kutub-kutub informasi terus aya. Wajiblah puasa. Surutu sihatihi arba'atu asya'a. Ari syarat sahna puasa aya opat, hiji agama Islam. Ahok teu sah puasa. Hartina kafir mah Kristen, Katolik, Buddha, Konghucu, Hindu teu sah puasa lantaran kurang syaratna. Di antara syaratna kudu beragama Islam. Jadi aya syarat, syarat mamaya tawakkufu wujudu syai'ana wujudi, sesuatu anu tawakuf ayana perkara kana eta kana wujudna eta perkara. Ko salat, salat ya syaratna kudu wudu. Berarti lamun teu wudu teu bisa salat. Tapi aya mah wudu teu kudu salat ge teu naon. Ngan syarat sahna salat kudu wudu, taeta syarat ngaran. Iki sarua syarat sahna puasa kudu beragama is. Urang mah alhamdulillahirabbil alamin lahir ka dunya urang geus terbentuk Islam lantaran indung bapa urang Islam. Urang mah lahir ka dunya geus teu hese cape hese beleke, langsung geus molongpong lawang sorga. Tinggal ditutup apa henteupna. Dua, aklun berakal, yakni tamyizun. Geus jelema nu henteu tamyiz kaya ning edan atawa sobi budak letik, ta eta teh can tamyiz, eta can wajib aca henteu sah puasa. Nah lantaran kurang memenuhi syarat, syaratna kudu boga akal. Ketika budak ieu ngalaksanakeun puasa bae training, ieu ganjaranana engke jang indung bapana. Tilun nikahun min nawi haidin, suci tina sebangsa haid. Haid nipas wiladah, naya kudu suci tina eta bagi kaum awewe.
lalaki mah eueun nuhet paling nongtot bool. Eueuh ruhe di wajang kaum wanita kudu bersih tina haid nipas wiladah haram. Awewe nu keur haid puasa haram. Sanajan jana ahli puasa tetep bae teu meunang puasa. Nomor kaopat wa ilmun bikunil waqti qabilan lisawm, nyaho ayana waktu narima kana dilaksanakeun puasa. Nyaho ka waktu puasa. Nah, kos urang kuari deuk nganyahokeun waktu puasana iraha ke insyaallah urang jelaskeun. Suara wajibna puasa ai tadi masyarat sahna puasa kuari masyarat wajibna puasa 5. Hiji Islam. Urang alhamdulillah geus kawajiban puasa. Kulantaran syarat wajibna Islam atuh jelema murtad ge lantaran tata dina agamana Islam nyana kawajiban puasa ngan teu sah kuari mah lantaran nyana kaluar ti Islam bongan tata dina Islam jadi kawajiban puasa jelema murtad batatu kulantaran nyana teu puasa disiksa engke di akhirat. Nomor kedua taklif balik berakal budak letik nu edan nu ayan mabok wajib puasa. Nu wajib puasa mah nu kataklip kusara jelema balik jelema boga akal akalna sampurna eta wajib puasa. Katilu itokoh kuat ngalaksanakeun puasana aki-aki nunggeus kolot eta aki-aki mah kolot aki-aki ngoraja. Aki-aki ni nunggeus karolot tugas teu kuatan puasa ieu teu kudu puasa la yukallifullahu nafsan illa wus'ah teu kuat puasa teh lantaran geus aki-aki tegas ni na eta teu kudu puasa. Urang ngene leuh aki-aki jeung ni emang teu pati resep ieu sabenerna. Urang lalaki neuleun nini ribet sebenarnya. Geus eueuh pikahayang. Tapi eta Kiai Akik ngimpi, Syekh Akik teh seorang kutubul aulia. Ngimpi kapanggih jeung nini. Nini ukuran umur 100 tahun. Tapi maka sedo. Wuluh. Maka bola-bola Masya Allah lipen hui, hebat jasa ya Allah ya Rabb. Maka iun lagi ngarana wedakna ayah meren bangsa 2 cm. Wah hebat jasa. Maka lepis ya Allah ya, ini bengking bongkok maka lepis. Biasa maka kaos biasa. Ya Allah. Jadi saya akik teh bingung ngegerokeunana, ai digerokeun neng geus kolot. Ai digerokeun nini pakeana pakean si neng. Ngana kumaha ngegerokeunana ya digerokeun neng cek teh. Ih, neng cek teh. Nini atuh ya mah. Oh, atuh ka deuni. Ih, nini. Neng atuh. Ih, si kumaha cek teh. Ai ka dieu tuh neng ne atuh. Neng ni kadi aya naon sakeun ieu bener ditanya bae ai nini nu sebenerna saha ieu kikiti ni lain kitu asana ku teu pararantes ieu kolot-kolot pakaian kos kieu ngana seri bari senyum teh ya Allah haju matana biasa ting tong gitu. Ah cek saya kikiti ieu urang gede ada. Gede amat laga nini bae. Jai, sadajan dikicepan gitu. Hayang geus sia. Tapi nyana ngicepan biasa. Biasalah awewe mah kos kitu komo jahe mah. Duh. Sujam senyum, sujam senyum ngadeketan. Ditanya deui ku si Akik, "Ai nini saha nu sabenerna?" Kulat teh dunya, cek.
Oh dunia, cak yana kula dunia, kula geus kolot ngan kula ngahaja cak yana make hiasan supaya jelema tertarik. Waduh, atuh dia ikos jema jelema meureunan hampir tertarik kabekan ini. Alhamdulillah cak yana. Biasanya lagi nyebut alhamdulillah, pase alhamdulillah. Alhamdulillah cak yana loba jasa jelema nu tertarikan ini. Oh, komo lamun dideuleu di tukang weni. Nini tiatu teka dele kolot dah iya mah boh buk di blow gini. Tak jadi dunia teh geus kolot ngan dihias. Geus lamun aya jelema dagang karung ngiprik-iprik karung berarti eta teh keur ngiprik-iprik nini-nini. Jelema dagang di toko berarti nyana keur nungguan nini-nini. Deres teman dudara ragang kabeh eta mah. Ieu kiai nu ngudag-gudag dunia berarti ngudag-gudag nini-nini. Nu ceramah neangan dunia berarti Al-Qur'an ojol jeung nini-nini. Ya Allah, eta urang namun dikitukeun, Bang. Oh, masyaallah. Nini-nini bengki. Ketilu kaopat wasihatun jeung sehat wajib bagi jelema nu sehat di bulan Ramadan ngalaksanakeun puasa Ramadan sebab geus mencapai kana syaratna nu penting manehanna sehat lamun gering teu kawajiban puasa. Wajib puasa kiri. Ayo Ustaz Kaimah Jawara. Waalaikumsalam. Bulan Ramadan. Keur enggak dahar goreng sangu. Ustaz isuk-isuk enggak dahar goreng sangu. Kaget nyana. Eta teh geus ka 10 poe 10 poe Ramadan. Nyana nanya ka pamajikanana, ka eta ka Jawara. Emang teu puasa gitu. Cicing bae. Emang teu puasa pamajikan anu ngomong. Lah da omong Ustaz. Deureus taun ieu mah menang 7 tahun kamari mangan 3. Geus deureus ieu ge kemajuan jakeuna. Sugan taun hareup 10 lah. Eta Ustaz kaget neuleuh Jawara teu puasa di bulan Ramadan. Tapi didereskeun keneh ku pamajikanana sebab taun kamari menang 7. Taun kamari mah 3. Jadi geus hebat jasa 7 ge teh mah geus. Masyaallah. Nyana bisa ka surga nyana tak ngejembat di jembatan Shiratal Mustaqim ukuran 7 poin kan itu napa potong. Eh nyung serbat tuh kajian kok kuat. Allah karim. Jelema lamun di bulan Ramadan gering tuh wajib puasa. Teu wajib puasa muriang mah Allah mah murah jasa. Geus siapa nu mantak waing digeringkeun geus supaya ulah puasa. Ulah puasa engke bae kobo di mana geus sehat kana kodo gering teu kudu puasa. Allah karim. Ampang jasa ibadah jeung Allah. Bulan Ramadan urang giring kemudian teu puasa ke itu kodoan Syawal. Syawal can sehat kana bae hafid. Hafid can sehat kana bae Muharram. Haji, haji can sehat kana bae Muharram. Kabur pae. Urang Muharram pae. Oh, masalah. Engke lamun ditanya kunaon teu puasa bulan Ramadan? Gusti teu kudu nanya ka abdi. Anggosi mere gering ka abdi. Nya, panasia di bulan haji mah koing disehatkeun. Encan can bati sehat sia lamun puasa mah. Ngan sia bebejana bae ka batur gering keneh. Aing mah hanya hopan kasia. Di oge nya neraka sia. Bisa dibohongan emang nah urang yang polisi bisa bohong. Jeung Allah mah bisa bohong kajeun kuku bahage. Sehat-sehat henteu-henteu sebab nu boga sehat Allah anu boga gering Allah. Allah nu maha uninga. Wasi'a rabbuna kulla syai'in ilma. Maha kawasa Allah. Ngamat mencakup pangeran urang ilmu na seluruh perkara. Eueuh nu teu kajauhan ku Gusti Allah. Inggis urang lamun kos kitu.
Wa ikomatun jeng cicing di lembur teka mamana. Urang cicing di imah di lembur urang teka mamana. Wajib ngalaksanakeun puasa. Ketika urang berangkat nyaba ke Bandung, menang buka. Sana aja urang tenang-tenang dengan keutamaan anak doang. Urang lamun berangkat tidak ke Bandung, tidak ke Surabaya, menang urang buka. Cuman antara Abdul buka jeung teu Abdul kumaha kamasyakatan. Ketika orang di perjalanan aya masyakat, Abdulan buka. Ketika orang teu aya masyakat, Abdulan kene puasa. Da mah kembali ka diri urang nu ngarasakeunana. Rekanuh ari rukun puasa teh aya tilu. Hiji niyatun lailan likulli yaumin fil fardhi. Niat puasa ti penting niatna antara gurub jeung fajar didinya niat memeh magrib niat teu jadi bada fajar niat teu jadi jeung niatna kudu unggal penting teu meunang urang niat sakaligus nawaitu soma syahri kulli teu jadi ceuk mazhab Syafi'i mah kecuali mazhab Maliki. Mantak dipake bae cenah ku urang baca abeh ketika urang poho ganjel. Pake ganjal mazhab Maliki niat eta. Geus di awal urang nawaitu soma syahri kulli kuring niat puasa sabulaneun. Jeuk mazhab Syafi'i mah tetep teu bisa kudu unggal peuting bae. Niatna kumaha? Niat nu paling ringan nawaitu soma godan min Ramadan cukup. Niat puasa isuk bulan Ramadan jadi. Geus susah kitu. Pangsa etikna niat kos kitu. Kanjeng Nabi malam ibayatis syam qoblal fajri fala syamalah. Saya jelema anu henteu ngendongkeun puasa yakni niat memeh pajarna maka terjadi puasana. Jadi kudu niat ti penting, unggal penting, paling tidak nawaitu as-sauma godan min Ramadan jadi geus sakit. Urang dipagahan ku Syekh Nawawi ulama urang Al-Bantani anu nyana boga gelarna sadunya ulama sadunya nyana lain lalagaan terkenal di Al-Azhar di Mesir di Turki di Timur Tengah pohara Syekh Nawawi teh lain lalagaan nya ngamagahan ka urang cara niatna anu sampurna nawaitu soma godin an adai fardhi syahri ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala sekali deui nawaitu soma godin an adai fardhi syahri ramadhani ni ulah ramadhana ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala aya nu ribut di lembur ramadhana jeung ramadhani. Cek aing Ramadona. Weh, Ramadoni aing mangaji. Weh, Ramadona sia. Ramadoni. Isuk da teu parwa sia kabeh. Perbotoran. Geus deuk Ramadona teh deuk Ramadoni tas sarua bae. Lamun hayang tegep Ramadoni lantaran diidopatkeun. Pagahan anak urang, incu urang, niatna. Niat mah tipeti. Pas maghrib urang niat, noh besi kepoho lah. Begitu dur maghrib, langsung nawaitu soma godin an adai fardhu syahri ramadhan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Beres, jadi. Atawa pas inget ke sholat maghrib, imamna babacaana lila. Heeh, maca surat kuduna kul yakulhu, iwa sabihis maghrib, sabihis. Hayang keren meureun nya, marum kori lah. Kori kurang pati ka ondang mal salah ya. Surat tasabis. Jadi kulantaran kesel jarang niat di ke salat dia di jero hate nawa itu semua godinan dari pada suara motornya jadi bae. Di jero hate wasa. Atawa mentes isa ngopi ngarokok ingat can niat nawa itu semua godinan ada fardhu syahri ramadhan hadi sanad lillah. Penting-penting maker kumaha bae. Lempang niat diuk, keur serot diuk, keur nonton TV ge jadi bae. Poho, reup,
ke jero kamar, sare jeung pamajikan. Cari jeung pamajikan, jima jeung pamajikan. Pas bejenan de kaluar cai mani ingat. Aduh, jeung pamajikan aku naon ka? Tu ngepeten naon. Sabari cekna. Jadi bae masalah. Babari jasa. Masya Allah. Malah mas sunah ditambahan nawaitu shoma ghadin an ada'i fardhu syahri ramadhani hadhihi sanati imanan wa ihtisaban lillahi ta'ala. Atau mah ditambahan hiji rukun puasa teh niati peting unggal peting. Lamun pohon teu niat, awas diancam. Hiji wajib imsak. Artina imsak teh teu meunang barang dahar, teu meunang nginum, teu meunang jima kos, nu puasa bae padahal status teu puasa. Wajib imsak bari kaayaan teu puasa ke wajib qada. Jadi lamun nyana dahar, mun nyana barang dahar diancam ku Gusti Allah disiksa dua kali. Dan bantak wajib imsak kurang sanajan teu niat teu puasa, mun teu niat status teu puasa wajib imsak. Nomor kedua rukun puasa tetarku muftirin ninggalkeun nu mantak ngabatalkeun karena puasa. Naon min usuli ainin liman pajil maktu. Ya dahar, ya nginum, ngasupkeun benda, ngasupkeun ain. Karena liliangan anu terbuka, ya cili, ya irung, ya mata, eta batal. Kudu ditinggalkeun eta. Wa min istiqaatin termasuk ngahaja-haja utah keur puasa batal. Man zara'ahul kai ay ghalabahu wa saymun palasani qada'u wa man istaqa'a falyaqdi. Jelema anu boga panyakit tujuh berang puasa berang aiprak datang panyakit tujuh puasa non utah ieu mah teu ngahaja-haja utah sorangan teu batal puasa. Atau naik mobil marum urang kampung. Orang kampung yang mana naik mobilnya dia dekat Banten datang ke Cikupa geus puyeng jaknya datang kalan gunung lalempangan ya aing cicing bae terus kitu mimitian anak kabe lempangnya na cicing mulai geus teu bisa dikendalikan itu orang kampung mah gitu langsung hek utah borosot tak etak teu batal lantaran tengah haja. Tapi lamun kieu mah aing teh lamun sok naik mobil sok utah ngahaja ah aing mah hayang utah. Naik mobil lah yang utah maksudna aduh batal. Lamun ngahaja-haja utah de kumaha bae carana batal puasana. Tapi lamun utah sorangan henteu. Termasuk wa min ikhdi dukhali kullil hasyafa. Ngasupkeun hasyafah batal atawa nu kaasupan hasyafahna batal atawa ukuran hasyafah mun eueuh hasyafahan batal. Sing hade beusi awewe awewe mah kaasupan ku aya misalna naon kitu ngaranna aya bonteng leutik kitu kunyana di lumayan keun di asup-asupan itu. Rada kajero satu batal sarwana. Masya Allah karim. Kahiji niati peting unggal peting nomor kedua
ninggalkeun nu ngabatalkeun kana puasa. Ya dahar yang nginum, yang ngasupkeun aen yana benda kanu terbuka ya mata ya celi, irung termasuk ihlil, bari nyana ingetur karep sorangan, batal puasa kecuali jahil ma'zur. Bodoh anu dihampura kaya ning anyar asup Islam kakara gesa minggunya na tadina Katolik can nyaho bag-bagan puasa sugan teh mah puasa teh asal teu dahar teu nginum bae ai kitu mah bangsa kitu ngasupkeun benda ka mata ka celi dan lain sebagainya pajar teu batal nyana kos kitu batal non teu batal sebab ma'dzur ma'dzurna nama sebab dahar ka teunan aku Kristen asup Islam oh itu datang jam 10 ngadar wudu terus ke jam 2 dahar deh. Tanya, kok puasa? Puasa. Bahasanya gimana? Ya tuh puasa, enggak makan, enggak minum. Dari kapan? Tadi dari jam 10. Oh, tadi pagi, pagi jam 10 enggak makan uduk. Terus saya puasa lagi. Sampai jam 2, jam 2 makan. Sekarang udah puasa lagi. Kurang ini masa tahu enggak kuat yang puasa kos gitu. Tapi jangan mah ma'zur masalah emang can nyaho urusan ada masalah tau kos gitu ma'zur anyar masuk Islam lamun disuntik lantaran lain manfaatin nafsu suntik teu batal sanajan diiktilafkeun tetep teu batal lamun urang disuntik disuntik teh ieu aya nu ngateubatalkeun lamun utamana teu batal. Kubahalamu diimpus, sarwa bahaya diimpus, gak sebab sama lain melalui manfaat. Gis lamun urang muriang kemudian diimpus tebatal puasana. Atau urang diimpus hayang seger tebatal puasana. Asal diimpusna ieu melalui lain manfaat. Kadi kadarah, kadarah lain kajerok. Lain ka jero beuteung, lain ka urat-urat anu pertalian jeung beuteung tapi ka dieu di dieu kituna ngadileungeun diimpus teh aya nu ngabatalkeun aya nu ngahenteukeun diikhtilafkeun ku ulama nu mutamanna tetep teu batal sebab lain manfaat tah mun hayang seger impus. Masyaallah. Beda jeung tatu, lamun tatu mah tatu raheut. Lamun urang raheut di dieu jero, kemudian ku urang diasupan obat-obat tersebut terus dilesep ka jero. Lain di dieu, tatu deh di dieu atawa disirah, bisa asup ka jero terus, bisa batal. Tapi lamun ditonjok make jarum, jar diiktilafkeun teu batal. Nomor katiluna, wasoimun jelema nu puasana. Itulah rukunna hiji niat. Nomor kedua, ngajauhan nu ngabatalkeun kana puasa. Nomor katiluna nu puasana. Etalah rukun puasa. Wajibu ma'al qadaiya sholli sholmi al-kaparatul uzma. Wajib disertai dengan qada. Godoan puasa wajib dibarengkeun jeung qada teh kitu kafarat. Nya wajib qada, nya wajib kafarat. Urang lamun nyaritakeun kafarat dina pikir loba. Aya kafarat yamin, aya kafarat dam, aya kafarat nazar, aya kafarat ieu. Jadi ulah kaliru tah. Urang teh lamun carita kafarat teh loba, urang munggah haji tamatu atau kiron kafarat dam ngaranna. Bahasana teh kafarat kene dam. Eta teh bisa kitu ku hewan, bisa ku puasa. Aya kafarat yamin, urang sumpah, kemudian nebus dina sumpahna. Na eta teh bisa sedekah 10 miskin atau puasa 3 poe kafarat yamin ngaranna. Aya kafarat deui ieu. Iye
disebut kafaratul uzma ieu mah itsku raqabatin mu'minatin bila iwadin salimatin an aibin. Zaid bulan puasa panganten anyar, tenang-tenang baiknya nangalaksanakeun puasa sapoe dua poe tilu poe kaopat poe, barang asup ka kamar pamajikan anak keur sare teu make calana nangkarak. Ceknya nanti, waduh, nantang nih. Atupan langsung aja nele kos gitu mah, bobogaan kan huda. Sedangkan cek ulama, di mana mana zakar hudang akal lengit. Tuh, kan? Asal zakar hudang zalal akal, masya Allah. Idza qoma zakar zalal akal. Di mana nangtung bobogaan akal lengit. Pohonnya leng. Teingat di bumi alam. Karena ke panganten anyar gubrak wae langsung. Pamajikanna ingat bae ingat teh sarua bae lah diantepkeun sarwana. Kesimpulanna bagi Zaid jima jeung pamajikanna di bulan Ramadan tanpa ngabatalan deui puasana batal, didenda kudu mayar kafara. Cingat. Naon kafaratna? Kafaratna di samping kekodo, kafaratna nyana kudu ngamerdekakeun abid anu mulus ulah aya cacat. Anu mun digawe na ieu eueuh cacat, eueuh cacat kana pagawean. Eueuh di urang mah rokobah-rokobah teh di mamanda ge kuari mah eueuh ganti atuh. Kudu kumaha? Saumu syahraini mutatabi'ain kudu dibayar kafaratna 2 bulan puasa berturut-turut. Ceknya na boro 2 bulan ieu cara genep wae geus naek. Komomun 2 bulan. Lamun teu bisa puasa 2 bulan berturut-turut, yut'amu sittina miskinan. Mere kadaharan 60 miskin. Likullin minhum mudun min ghalibi kutil balad al-mujiz fil fitrah. Saurang-saurangna samud. Jadi 60 miskin, 60 mud. Beas anu bagus. Bahkan ditambahan deui mun aya ku samping. 60. Tak etalah denda anak-anak. Mantak sih hade. Bulan puasa lain panganten baik. Sana janu ngeskolot geh. Hari kira-kira bakal tetahan maulah soka deket-deketan pemajikan. Maning tipe ting baik 2 kali 3 kali. Semua masalah geus pokona mah. Berang mah. Iya sih hade. Lantaran lamun terjadi. Nya wajib qadha, nya wajib kafaratul uzma. Tapi lamun ngabatalan heula teh. Hayang-hayang teuing kemudian nyana nyaho kana doraka ngan teu kuat nginum heula. Geus nginum kakarek jima, jadi batal awalna ku nginum kemudian jima. Tak eta teu kudu kafarat, ai doraka mah tetep doraka, wajib qadha ngan teu wajib kafaratul uzma. Aye ge sidina Ali maupun gede syahwatna lantaran nya megagah. Jadi begitu azan teh magrib, Allahu akbar nya mah lain nginum jai zam-zam. Cekel pamajikan tangkarakeun ces. Jadi geura mah kabuka adana ku eta tuh masalah. Masalah urang ge. Pas azan Allahu Akbar nonggeng sia. Aduh. Masya Allah. Dan jadi ngabukaanana make eta ku salah.
wajibu mal qada'i al-insa kulli shom bisasitati mawadiya, wajib disertai dengan kodo kudu imsak dina genep tempatnya, wajib kodo nya wajib imsak. Imsak teh kos nu puasa bae padahal teh iji ala walu pi ramadan ala pi gairi ala mutaammiri mutaadin bi fitri. Aya jelema di bulan Ramadan ngahaja-haja buka. Nah eta jadi doraka kadituna tetep bae wajib imsak. Nya wajib qada, nya wajib imsak. Nomor kedua, ala tarikin niati lailan bil fardi petingna teu niat. Lalawara nyana teu peting teu niat berangna wajib imsak, nya wajib qada. Nomor ketilu, alaman dasar zonan bako alail babana kilapu nyana sahur boga sangka peting kene ternyata orenganan nges pajar nyana hudang barang hudang nele jam setengah opat kebeneran cak nyana jelma serpi jana dahar beres dahar nginum, beres nginum ngarokok. Pas ngerokok, serpi amat caknya nak. Tapi kadeler ada berang. Berang ya. Kagetnya lagi. Barang di dele jemna tetap setengah opat kene baik. Iya mah orang kanan. Innalillahi jemna. Masya Allah. Aisyah payah tuh tadi kubur. Iya, iya orang kanan jemna setengah opat. Baik nyana orang dahar tehat bada subuh. Eta kan nyana boga sangka petingkin ternyata berang. Wajib imsak. Temenang dar, temenang minum terus, tetap wajib kodok poeta. Sing ade. Nomor kaopat, alaman aftar zonan li gurubi, zonan al gurub pabana kila poeta. Iya ma, buka. Nyana es, barang es, udang. Kasorean. Biasana kan puyeng tau udang sore mah. Lang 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 lang. Oh, geus peuting jeung ngeuna yeuh. Geus magrib kajen gugum barang neuleuh lalai halal liber. Baheula mah lalai kapan bisa pake anggeran. Kuari mah teu lalai. Kuari mah lalai teu bisa pake anggeran. Beurit kuari mah geus henteu sieuneun ka ucing. Baheula mah pan ngobrol di alam beurit. Beurit teh ngobrol jeung beurit. Birit ngobrol teh jeung birit di buaya ngobrol jeung singa. Ngarobrol balama di zaman baheula teh ngakuari ge ngobrol kan urang teu paham. Hanya wali-wali Allah nu dibere paham lah. Buaya ngobrol kapanggih di sisi walungan jeung maung. Selamat pagi cek maung pagi. Biasa mah. Gimana kabarnya? Baik-baik saja segala. Tidak ada masalah. Bagaimana di leuweung? Di leuweung juga enggak ada masalah. Atuh ngarobrol biasa. Ku ari geus sarua teh. Tapi cek buaya kula aya kasedihan zeti. Naon? Masalahna jelema zalim. Zalim. Ka kula cek. Pelebah mana zalimna? Aing teh naon teh kumaha kula malah atuh geus kumaha Allah. Boh wali meureun tamu buayana. Kan gula mati ngenahin, ngadegengna. Emang kunaon? Salah setik, cek nganate awas ayah buaya, salah setik, ayah buaya kitu onam. Kulan tepati risi, inu paling risi mah, Masya Allah, ayah jelah menyebutkan, wah itu mah air mata buaya, cek nganate. Teta kulah nek biasa cek nganate. Disebut air mata buaya, pukunya anan buaya. Teta gak ngobrol, mau gak. Ya Allah, berit gak ngobrol, berit. Berit ngobrol, kumaha urang? Urang kuari mah amankeun bae imah ieu mah yeuh, ulah ku urang ulah dicicingan. Heeh atuh, tu imah itu bae. Berit teh kaban dibere tugas ku Allah. Lamun nu tilok ngazakat, tah cicing di dinya sia. Nu tilok sedekah, tah cicing sia di dinya. Sok ku sia daharan. Naon bae nu aya, pokona mah daharan ku sia tah tugas ti Allah. Ieu lamun di imah urang loba berit, tah eta teh introspeksi.
bahwa puarting urang teh kurang sodakoh bating urang tah baheula mah beurit teh kos kitu. Nah, kulantaran loba beurit di imah nu boga imah miara ucing. Sebab antina beurit adalah uncing. Teu mantak asal gok bari aya ucing sih. Beurit ini ucing teh pamatian beurit. Ucing teh pamatian beurit geus embungeun beurit mun aya ucing. Tah zaman ku ari mah begitu beurit neuleu ucing teh kecil ucingna teh macam. Rombongan urang geus gede jak jadi teh. Jadi ku ari mah tibalik baheula mah ucing anu ngudag beurit ku ari mah beurit ngudag ucing. Sieunan ucingnya embungeun. Ampun cek ucing teh. Zaman tibalik kayak. Masya Allah. Jadi lamun urang cerita-ceritakeun tentang hewan, penemuan-penemuan para wali-wali Allah, hewan ieu kieu ngomongna, hewan ieu kieu ngomongna, hewan ieu kieu kuala ditugaskeun ke aya teteh kabeh teh. Masya Allah. Geus sempurna kabeh. Ya Allah, datang ka urusan setan geus sarua. Dina bulan Ramadan teh supidati syayatin. Dirante setan. Setan teh dirante. Ugligot abu-abun nar. Lawang neraka dikunci breg. Besok ditutup, awan dibuka. Putihat abu-abul jannah. Lawang sorga dibuka kabeh blak. Kuaritnya lawang sorga dibuka, lawang neraka dikunci, setan dirante. Ngenangin diasakan. Masya Allah. Eta-eta tadi syaki. Nyana-eta. Munajat kagus ya Allah ya Rabbi. Abdi hayang kapangi jeng setan coba Gusti. Setan teh musuh Gusti. Tapi abdi can pernah neuleuh ka setan. Abdi benci ka setan. Sakumaha dikutukna setan ku Gusti. Tapi abdi can pernah neuleuh. Pang buktikeun coba setan. Lantaran wali atuh diijabah ku Gusti Allah. Hei akik. Ngana lembang. Pengkolan aya tangkal kayu gede. Beringin moal salata. Idinya aya. Langsungnya na lembang, bener ayah, kagetnya nage, ya si setan tak lain, lantaran iya bungkeleuk na kasep setan tak kasep, makai jas biasa, ya Allah, makai jas biasa kasep, ih cek dari depan setan teh, dina benak hatinya na jore, setan teh dina benak hatinya na teh pikasieuneun, tapi iya kasep. Ganteng setan. Ya Allah, ya Rabbi. Pan ai setan make jas makan pohara. Ya Allah, ya Rabbi. Kadang make BHS. Assalamualaikum, jak sakik. Tengah jawab. Kagetnya ada ge horeng teu kudu disalaman ya setan. Setan. Mana kerenaun di istirahat, segala lah. Mana setan istirahat? Lain maka jeng istirahat segala emang kunaun gitu itu kunaun tu diganggu. Mana itu? Untuk kunaun segala. Lain atu kekuk mana? Nalar menteri ganggu mangkinya nabi bisa ibadah. Untuk kudu diganggunya nangis lebih parah tibatan kula segala. Si akik yang seri baik, masya Allah. Guys, dah, guys, kapangi jeng setan banyak. Ngobrol deh, kapangi deh menang seminggu, kapangi deh setan. Si itu kunaon atau tengah ganggu itu tuh tadi ganggu kiai itu. Ganggu atuh Gus ya. Ainu kamari mata kudu diganggu lantaran parah. Tekudu diganggu kita manges ngubrus. Ari iya mak kiai iya. Kula ngaganggu terus baik berang yang penting hesenya nama karena Allah baik datang ke kula mun ngadeketannya na panas mentak kula kesesele jasa keselamatan yang istirahat baik mampu ngaganggu istirahat ke kula kir mikiran baik bakal dipanggil ku bos ya waduh ku komandan ke kumaha kula laporan anak tak jadi setan teh setan ayano tengah ganggu lantaran guys dilepas ke tengoknya anak. Lantaran tegur diganggu cek nyana. Aya anu nyana ge hese. Yes. Bedang saminggu deui.
aya warga datang ka nyana. Assalamualaikum ka Kiai Akik. Waalaikumsalam. Kula tea Kiai. Tata dina kula muriangan bae ka hiji. Nomor kedua, kula tea dagang amruk deui haju kula nazar. Lamun aing sehat jeung aing dagang maju, aing nazar deuk sodako ka setan. Teu kira-kira teu nazar. Ya alhamdulillah Kiai ti harita teh atuh kula aja awak sehat, dagang atuh alhamdulillah. Na ieu nazar kula sah tah teu. Saya boga masalah kos kitu cekir. Cek Kiai teh. Ai urusan sah jeung teu sah mah gampang teh mah jaya kitabna ieu ngan nu jelas mah nu jelas. Lamun teu dilaksanakeun sok aya mamalah sakitu doa. Urusan sah jeung teu sah mah gampang. Jajan nazar maca Kangjeng Nabi ge teu bisa ngarobah. Nazar mah nazar teu bisa ngarobah, bahkan nazar mah dilakukeun ke jelema-jelema anu bakhil. Cak Kangjeng Nabi, aya sedekah kudu nazar. Eta mah pelit tukos kitu ngaranana. Geus gampang teh mah urusanana. Ngan ieu mah sakieu doang. Lamun teu dilaksanakeun osok aya mamawa. Maka laksanakeun. Tah, kula deuk kalaksanakeun kudu ka saha ieu? Nazar sedekah ka setan. Eunya cak jarat teh. Di makana. Lah aing munajat deui ka Allah. Munajat deui ka Allah nyana saya akik teh. Ya Allah, ya Rabbi, aya murid kula boga panazaran deuk sodakoh ka setan, seneungkeun can pernah pan ieu pamprok jeung setan. Coba ieu kudu ka mana ieu sodakohna? Abdi hayang jelas. Ilham ti Gusti Allah kaditu deui ka handapeun tanggal kayu dinya panggihan setan. Bener kadinya aya di handapeun beringin nya keur istirahat. Hei setan. Kula ieu boga pertanyaan. Pertanyaan naon? Aya warga kula, murid kula nazar deuk sodako ka setan. Nah, ieu ka saha ieu setan? Cek geuna tuh aing ka kula mah teu kudu disodakoan sebab kula mah rajana. Raja-raja. Lamun deuk sodakoh ka anak kula bae cek geuna. Bener. Saha anak? Anak kula mah itu bae tuh nu di pasar, sok ka pasar loba anak kula. Lamun nu sok ngurangan timbangan, ngurangan takeran teh eta anak kula. Hiji. Nomor kedua anak kula. Eta tah lamun anu di masjid datang pang panderina balik pangheulana eta anak kula. Loba anak setan. Geusah ka dieu tah. Lamun nu datang pang panderina ka masjid balik pangheulana eta anak kula. Nomor ketilu nu deket pondok pasantren tapi nyana tilok ngaji eta anak kula. Loba teman nu kitu. Di ditu di Lampung di dieu mah. Di dieu mah ngaraji kabeh. Campur main gaples etik. Bada deui di bulan Ramadan tapi nyana teu puasa eta anak kula. Eta bae geus bekeun ka dinya geus. Tep ngaleungit setan. Tah jadi di aku anak nyana di pasar anu ngurangan timbangan, ngurangan takeran, di aku anak setan. Jelema nu ka masjid pang panderina, kaluar pangheulana, eta ge di aku anak setan. Ai kabeneran ustad urang kos kitu. Eta ge ustad anak setan berarti. Anu deket pondok pasantren, kemudian nyana tilok ngaji kadinya, eta ge anak setan. Anu bulan Ramadan, nyana teu puasa, eta ge anak setan. Besi bengke di imah urang, anak urang teu puasa. Goblok si anak setan sia. Bae anak dasari bae. Wah, bapa ge jadi setan burung. Hayuna mah anak dasari, bapa ge seuri. Hayuna mah dirangkul urang pas setan-setan beuyuk.
Masya Allah. Ngaku jara setan tadi ngaku ke anak-anak na etan tadi. Ya Allah. Ya Allah. Tuh batur mah hayang nyaho ka setan lantaran nyana mah geus bisa misahkeun diri. Diri teh geus bisa dipisahkeun antara jasad roh. Lantaran geus diatur ku nyana, geus diulik, geus dididik sehingga nyana nganyahokeun lebah-lebahna. Geus nyaho nyana teh bentuk-bentuk setan. Ceritakeun ku si Akik setan teh. Nya ketika nyana ceramah ayat anu nanya kiai kue nyaritakeun setan-setan bae cek nyana teh pamajikan setan saha nyawa tepat-tepat jawabna siap ajakeun pamajikan emang aing nikahkeun kan tuh aing ngabesan teu diundang ku nyana nikahkeun teu teu jauh aing ka pamajikanna mah ngan aing ka anakna mah nyaho aing ka pamajikanna mah teu jauh sebab teu milu nikahkeun tapi aing ka anakna mah nyaho. Emang nyaho ti Kanjeng Nabi anak setan teh ngaranana Sidasimun Sabirun Tawimun tah teban ti Kanjeng Nabi tah anak-anak setan teh nontak baheula aya ka Abah ka dieu jelema nyandung ribut bae geus ribut bae nu kolot jeung nu ngora ribut bae datang deui ka Abah cek Abah teh aya. Nyokot cai sa ember, bacakan dasimun, simbregen kalau kolot ge, cager ge. Sebab kata nunyian bahaya teh si dasim. Jadi si dasim teh sok ngomongan be kanu kolot, ngomongan nu kolot. Tah bacakan dasimun, simbregen kanu kolot. Lamun gerak, paeh-paehnya lamun hirup cager. Eta dasimun. Setan dasim eta. Geus bari mah lamun anu kolot dasim sia.